Urang nitip motor ang. Arek gitu tuh. Kiang. Kedeng. Heeh, sok. Titip motor mah. Tenang di mah aman. Di kuncina da mau lila meureun paling ge tadinya tah. Pokoknya kuat. Heeh. Heeh. Aya nu nungguan mobil di handap. Heeh. Aduh, aing lah eta motor lain Erlin euy. Ya aku oh atuh aing geus meuli motor anyar tah ada kuncina lagi aduh halus kaganteng lagi buntut gitu tuh. Aduh, aing nginjem atuh yeuh, ulin ka awewe aing sumpah ieu mah. Sakedeung. Oh iya, ek nginjem mah. Tapi kada lecet tuh. Heeh, kalem. Aing aduh, Kuncinan goblok. Heeh. Aduh, aing euy siga ti kolot 100 sen. Gede pisan. Aduh, anjir motor batur padahal diinjemkeun ku aing. Wah, kitu lila masih terusnya. Makanya keburu datang si Sakuna. Ah, aing mah. Ah, moal sugan. Anjing datang manten bukan aing kumaha aing nya aing. Coba teh lila euy. Nah motor aing di mana ang? Apa aing teh tadi teh sakedeung cing teh. Masih mana lila. Cih, pan teu tulus deh lah kalau kap indit manten zaman mana ge. Aing nu nginjem motor ge. Aing mah kumaha aing geus kieu. Lah aing mah lamun diijemkeun motor aing kumaha? Ah, aing rek balik we aing mah. Lempang sia. Heueuh lah. Deui aing mah. Dulu lah maku. Anjay.